Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatul khamisata asyarata. Sareng ari ieu maqalah anu ka-15 dina kitab Nasaihul Ibad. An Abi Bakrin As-Siddiq radhiyallahu anhu. Eta katampi cariosan ti Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu fi qaulihi ta'ala ngeunaan firman Allah subhanahu wa ta'ala dina surat Ar-Rum ayat 41. Bismillahirrahmanirrahim. Dhaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nasi liyudhiqahum ba'dalladhi amilu la'allahum yarji'un. Wallahu a'lamu bimuradih. Dohara parantos nampak jelas naon al-fasadu karusakan fil barri di daratan wal bahri sareng di lautan bima kusabab perkara kasabat anu tos dilakukeun aidin nasi ku leungeun-leungeun jalma-jalma liyudhiqahum supaya Allah masihan ngasaan ka jalma-jalma ba'dalladzi amilu kana sebagian akibat anu tos dilakukeun ku jalma-jalma la'allahum supaya eta jalma-jalma teh yarji'un baralik deui ka Allah subhanahu wa ta'ala, balik deui kana jalan anu dipikaridho ku Allah subhanahu wa ta'ala. Para ulama ahli tafsir rahimahumullahu ta'ala benten-benten pendapat tentang makna fasad al-barri sareng al-bahri dina ieu ayat. Saur dina kitab tafsir Ibnu Katsir numutkeun pendapat Sayyidina Ibnu Abbas, Sayyidina Ikrimah, Sayyidina Dhahak sareng Sayyidina Suddi nya kitu deui anu sanesna al-muradu bil barri hahuna anu dimaksud daratan dina ieu ayat mah nyaeta al-fayafi, padang pasir anu luas atau gurun Sahara atanepi dataran anu sangat luas dan rata. Wabil bahri sareng ari anu dimaksud al-bahri dina ieu ayat al-amsaru nyaeta kota-kota besar wal qura sareng desa-desa atanepi kampung-kampung. Atuh berarti lempeng nama ieu makna ayat teh numutkeun Sayyidina Ibnu Abbas, Sayyidina Ikrimah, Imam Dhahak sareng As-Suddi sareng ulama nu sanesna telah nampak jelas kerusakan di padang pasir sareng di kota-kota besar nya kitu deui nampak jelas kerusakan di kampung-kampung sareng di desa-desa. Sareng dina riwayat anu sanes masih keneh katampi ti Sayyidina Ibnu Abbas sareng Sayyidina Ikrimah anu dimaksud al-bahru dina ieu ayat al-amsaru wal qura nyaeta kota-kota besar sareng desa-desa atanepi kampung-kampung maka minha ala janibi nahrin anu mana eta kampung-kampung teh anu ayatna di pinggir-pinggir sungai. Wa qala akharuna sareng parantos nyarioskeun deui ulama-ulama anu sanesna balil muradu bil barri huwa barrul ma'ruf Ari anu dimaksud al-barri tina ieu ayat mah nyaeta barri anu parantos dikenal sakumaha biasa.
daratan secara umum berarti. Wabil bahri sareng anu dimaksud bahri ti dieu mah al bahrul ma'rufu nyaeta lautan anu tos dikenal ku secara umum. Sareng numutkeun Imam Zaid ibni Rafi anu dimaksud doharul fasad nampak jelas kerusakan teh nyaeta inqita al matar anil barri, terputusna hujan nyiraman alam dunia ieu yukibuhul qahtu dugi kang ngakibatkeun musim paceklik, hese dahareun hese makaneun ku sabab pepelakan teu jararadi nya kitu deui sasatoan oge pararahe ku sabab lila teu turun hujan. Wa anil bahri ta'ma dawabuhu sareng ari anu dimaksud bahar tina ieu ayat adalah hewan-hewan anu aya di bumi. Rawahu Ibnu Abi Hatim parantos nyarioskeun kana eta pendapat Sayyidina Ibnu Abi Hatim radhiyallahu anhu. Aya deui ulama-ulama anu menafsirkan bahwa kerusakan anu terjadi di daratan teh nyaeta qatlu bni Adam, terjadina pembunuhan antar manusia. Ieu ge pan geus terjadi, geus terbukti di zaman ayeuna. Hampir tiap hari ke urang disaksikan berita-berita tentang pembunuhan. Iyalah tanda-tanda menjelang kiamat kubra. Begitu mudahna seseorang menghilangkan nyawa seseorang deui. Na'udzubillah min dzalik. Sedangkan ari kerusakan anu bakal terjadi di lautan nyaeta akhdus safinati gosman, terjadina perampokan-perampokan terhadap kapal laut dan perahu laut dan sejenisna. Sedangkan numutkeun Imam Atha Al-Khurasani al-muradu bil barri ma fihi minal madaini wal qura, anu dimaksud dengan daratan dina ieu ayat adalah kota-kota sareng kampung-kampung anu aya di eta negeri. Wabil bahri jazairuhu, sedangkan ari anu dimaksud kata al-bahr dina ieu ayat adalah pulau-pulau. Masih keneh dicarioskeun dina kitab tafsir Ibnu Katsir bahwa anu dimaksud bakal terjadina kerusakan di daratan teh nyaeta aibanan naqsu fis simari waz-zuru'i bisababil ma'asi, bakal terjadi kekurangan bubuahan, bakal terjadi kurang hasil tanaman ku sabab jelema geus loba ngalakukeun maksiat. Ieu ge pan geus terjadi. Waktu musim panen gagal panen, waktu musim panen diserang banjir akhirna gagal panen. Ieu teh pada hakikatna adalah bisababil ma'asi, urang geus loba teuing maksiat ka Allah anu tos numbuhkeun biji-bijian, anu tos ngahasilkeun buah-buahan, urang lupa ka Allah. Anu sakuduna mah urang bersyukur ka Allah, tapi kalakah maksiat ka Allah nu matak ku Allah. Wajar lamun disulitkeun, lamun dihesekeun, kusabab urang geus loba teuing maksiat ka Allah. Sakumaha nu dicarioskeun ku Syekh Abul Aliyah, man asallaha fil ardi faqad afsada fil ardi li'anna salahal ardi was sama'i bit ta'ati. Sajalma anu berbuat durhaka ka Allah, sajalma anu berbuat maksiat ka Allah, berarti eta si jalma teh geus melakukan kerusakan di muka bumi. Karena kemaslahatan bumi sareng langit adalah dengan ketaatan. Nu mata ketika semakin loba jalma nu maksiat, maka semakin berkuranglah kemaslahatan di bumi sareng di langit. Etalah perbedaan di antara para ulama tentang makna fasad barri sareng bahri anu aya dina surat Ar-Rum ayat 41. Masya Allah, begitu luasna makna firman Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka ulah coba-coba nafsirkan Al-Quran tanpa dibarengi dengan ilmu tafsir, sebab bakal acak-acakan kadituna atuh sarua bae jeung ngaruksak makna Al-Quranul Karim. Lamun urang can menguasai ilmu tafsir Al-Quran, maka solusina
Urang tinggal macaan kitab-kitab tafsir karangan para ulama ahli tafsir supaya urang teu salah dina nafsirkeun Al-Qur'an. Tinggal nuturkeun bae urang mah. Perbedaan pendapat di antara para ulama tentang makna fasad sareng bari nya kitu deui bahri dina eta ayat teu cukup sampai ka dinya hungkul. Sakumaha dicarioskeun dina ieu kitab Nasaihul Ibad. Qala parantos ngadauh saha ay Abu Bakrin tegasna Sayyidina Abu Bakar Siddiq fi tafsiri dalika dina menafsirkan eta ayat ya. Al-barru ari makna barru numutkeun Sayyidina Abu Bakar Siddiq huwal lisan nyaeta lisan, wal bahru sedengkeun ari makna bahru dina eta ayat huwal qalbu nyaeta qalbu hatena jelema. Fa idza fasadal lisanu maka tatkala rusak lisanna seseorang bisabbi masalan rusak kusabab mencaci, ngaledek, ngahina misalnya bakat maka bakal jadi ciri, bakal nyencerikan, bakal ceri alaihi kana eta lisan sah an-nufusu jiwa-jiwa manusia. Ai tegesna al-ashkhasu min bani Adam, tegesna manusia-manusia di keturunan Nabi Adam bakal loba nu ceri, bakal loba nu meneteskan air mata kusabab rusakna lisan seseorang. Iyalah ku penting-pentingna ngajaga lisan anu diibaratkeun bagaikan daratan ku Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Mun urang teu bisa ngajaga kana lisan urang maka bakal loba jalma anu ceurik karena sakit hati akibat ucapan anu keluar dina lisan urang. Nya kitu deui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suatu ketika kantos berwasiat ka Sayyidina Ali karamallahu wajhah, ya Aliyu ma khalaqallahu fil insani afdalu minal lisani. Wahai Ali, Allah tidak menciptakan dalam diri manusia yang lebih utama daripada lisan. Yadkhulul jannata, eta lisan teh bisa nyebabkeun seseorang masuk ke surga. Wa yadkhulun naro, sareng eta lisan teh bisa nyebabkeun seseorang masuk ke neraka. Contoh atau bukti anu jelas tos kasaksikeun ku sararea berapa banyak orang anu masuk penjara gara-gara teu bisa ngajaga lidah. Tapi teu saeutik oge jalma biasa-biasa bae tadi nama, tapi tiba-tiba bisa jadi mulia akibat bisa mengendalikan lisanna dengan baik. Fasjunhu, maka penjarakanlah, tahanlah, kendalikanlah eta lisan ulah sampai nyelakakeun batur atawa nyelakakeun diri sorangan. Sebab lamun urang teu bisa menjaga lisan dengan baik, fa innahu qalbun akurun, maka eta sanyana ari lisan teh bagaikan anjing anu liar atau anjing anu sok resep ngegel ka ditu ka dieu. Gigitan anjing teh selain najis oge bakal menimbulkan penyakit. Komok lamun anjing rabies teh. Gejala orang anu digigit ke anjing rabies teh pertama bisa demam, terus nyeri-nyeri satulang sandi, terus engke penyakit nanti kesemutan teh, terus engke bakal merasakan sensasi tusukan, asa ditocosan awak teh atau asa terbakar. Bahkan lebih parah lamun virus anjing rabies teh geus pindah ke sistem saraf pusat, maka radang pada otak dan sumsum tulang belakang teh akan berkembang menjadi fatal. Eta mah bisaan cenah Kang Herman nyaho bae kitu. Ieu bari maca puguhkeun. Untuk melengkapi pembahasan Nasaihul Ibad tentang bahaya lisan, mencari tahu heula tentang gejala-gejala penyakit anjing rabies. Supaya naon sih? Supaya orang benar-benar tahu dan paham bahwa lisan itu benar-benar sangat membahayakan lamun urang teu bisa ngajagana. Bahkan nu paling bahaya deui seseorang bisa terjerumus masuk ke neraka gara-gara lisan.
sakumaha hadis anu diriwayatkeun ku Imam Al-Bukhari dina kitabna Al-Adabul Mufrad an Abi Hurairah qala qila lin Nabi sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah inna fulanatan taqumul laila wa tasumun nahara wa taf'alu wa tasaddaqu wa tuaddi jiranaha bilisaniha. Saur Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu, beliau berkata, kantos dicarioskeun ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wahai Rasulullah, sanyana aya jalmi namina pulanah, seorang wanita berarti eta wanita teh rajin mendirikan salat malam, rajin ngalaksanakeun puasa sunnah ti beurangna, kitu deui rajin ngalakukeun sedekah. Tapi eta istri dia sering menyakiti tetanggana kulisana, ucapanna sok nganyerikeun hate tetangga, sok ngomongkeun batur bae. Kumaha saur Rasulullah, la khaira fiha, tidak ada kebaikan bagi eta wanita. Hiya min ahlin nar, eta awewe teh ahli neraka. Eta lah bahaya lisan. Qalu, kemudian sahabat-sahabat anu sanes nyarios deui, wa fulanatun tusallil maktubata wa tasaddaqu bi aswarin wa la tuaddi ahadan. Ya Rasulullah, aya deui seorang istri namina si fulanah, beliau mengerjakan salat lah hanya sekedar salat wajib we, hungkul qabliyah badiah ge rada kedul keneh, nya kitu deui sedekahna ge lah hanya sekedar sababaraha potong roti doang, saala kadarna lah. Tapi eta istri teh teu pernah menyakiti seorang pun. Kumaha saur Kanjeng Nabi, hiya min ahlil jannah, eta istri teh calon ahli surga. Cukuplah ieu kisah, capek ngapalkeun kisah loba-loba ting mah. Anu kudu diingat ke urang kabehan betapa pentingna untuk menjaga lidah, sehingga jalma nu rajin ibadah ge belum tentu masuk surga lamun lidahna selalu menyakiti orang lain. Tapi aya jelema ibadahna biasa-biasa bae dan ieu teu pernah menyakiti orang lain. Saur Kanjeng Nabi, ieulah ahli surga. Nah, si kok bisa kitu? Sebab lamun urang boga dosa ka Allah, Allah Ma'at Tawwab, Allah Maha penerima taubat. Kasih sayang Allah mengalahkan murkana. Kasih sayang Allah lebih luas daripada siksana. Selama seorang hamba daek memohon ampun ke Allah sakumaha gede dosana, pasti ku Allah diampuni. Akan tetapi ari jelema mah kasih sayangna tidak seluas Allah. Jeung kadang-kadang jelema mah lolobana hese arek mere maaf teh, hese arek ngahampura kesalahan batur teh. Kadang-kadang dina mulut manggeus heuh lah geus dihampura ku urang, tapi na hate mah unek-unek keneh. Ilah hesena jelema. Mun secara singkat nama manusia mah boleh dibilang makhluk anu paling susah meminta maaf dan hese memaafkan. Ketika orang boga salah ka batur, urang rada berat minta maaf. Gengsi teh, naon teh dan lain sebagainya. Ya kitu deui ketika batur boga salah ka urang. Urang kadang-kadang so hese memaafkan kesalahan batur. Iyalah kepenting-pentingna orang menjaga lisan ulah sampai menyakiti sesama manusia. Kusabab itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengingatkan umatnya untuk selalu menahan diri, untuk selalu menahan lisan, ulah sampai mengumbar kata-kata anu bisa menyakitkan orang lain, ulah gampang menyebarkan berita hoak dan lain-lain. Komo lamun urang keur dibere rajin ibadah, misalnya rajin thalab ilmu, rajin tahajud, rajin sholawat, pokoknya rajin berbuat baik jeung berbuat taat, sing hade eta ulah samong-omongna sok nyata soalna. Dina kitab Jami Karamatul Aulia dicaritakeun aya dua wali keur ngobrol salah ngomong, maot eta wali. Hiji waktu Syekh Bahauddin sareng rencangna anu namina Muhammad Jahid berangkatlah ke suatu tempat ka gurun pasir lah bari memawa pacul. Kemudian di tengah jalan Syekh Bahauddin
ngerasa ridu membawa pacul, dipicen lah eta pacul nanti ya. Terus ngobrol duaan Syekh Bahauddin sareng Syekh Muhammad Zahid. Ngobrolna lain ngobrolkeun batur, ai wali ngobrolkeun ilmu. Dimimiti ilmu nu paling handap nepi ka ilmu nu paling luhur. Diobrolkeun duaan saking ko asik-asikna eta ngobrol, nepi ka ngobrol masalah ma'rifat. Terus deui ngomongkeun masalah ubudiyah. Begitu keur ngobrol, geus tingkat tinggi obrolanana. Nepi ka ngobrolkeun ma'rifat jeung ubudiyah. Keur asik-asik ngobrol kitu, kemudian cek Syekh Bahauddin teh, waduh, ka Syekh Muhammad Zahid, ieu obrolan geus luhur ieu mah ya. Cek guru, lamun obrolan geus luhur kieu, biasana omongan sok seukeut. Ku seukeut-seukeutna omongan lamun geus luhur kieu, sakalina ngomong maot babaturan bisa langsung maot. Coba enak buktikan maut anjeun, maut kata langsung Syekh Muhammad Zahid ya. Begitu Syekh Bahauddin ningali babaturanana Syekh Muhammad Zahid beneran maut ngagogoler, panik. Waduh, ternyata beneran maut ki baturan kula ya. Tibang diomongan gitu doang. Hitungguan sejam, 2 jam, diudang keneh wae. Waduh, ieu mah beneran maut ieu ya. Begililah matahari bekit tarik, beki panas, akhirnya iya babaturanna anu keur maot ya berubahlah da ku sabab kapanasan teh. Maka dirinya beki paniklah Syekh Bahauddin. Waduh, Masya Allah, ieu kudu dikumahakeun ieu baturan kula ieu. Gara-gara salah ucap ya heureuy teh heureuy, tiba ngomong maot anjeun beneran maot eta. Kudu kumaha ieu. Kemudian di tengah-tengah Syekh Bahauddin keur bingung teh ayalah ilham. Wahai Bahauddin, ucapkeun ku anjeun ihya. Hirup anjeun. Kemudian saur Syekh Bahauddin, ihya, ihya, ihya. 3 kali eta kalimat diucapkeun ku Syekh Bahauddin. Oh, hirup anjeun. Baik teh beneran hirup deui, eta ngulisik deui, hudang deui. Tah nu matak jelema soleh mah malam Jumat teh pasti we nyebutkeun ihya, ihya, ihya 3 kali. Supaya supaya manukna hudang dengan kiras. Itu kudu loba jampe na guys. Lamun manuk kurang malam Jumat ngeluk bae geus jampe na eueuh deui. Ihya, ihya, ihya 3 kali eta bacakeun. Sok ta Pak Habib praktekkeun eta. Cek pamajikan teh ke ieu kumaha salaki aing jadi ngan ihya ihya bae malam Jumat cenah. Ya Allah ya Rabbi. Ya wae baru tunduh teh. Ieu lah. Nu matak sing hade ulah sambarangan ka jalma-jalma soleh mah. Lamun geus kesel teuing jalma soleh mah, ngomonganna saucap nyata. Eta seperti bieu duaan wali teh. Keur ngobrol santai, gara-gara salah ngomong heureuy ngomong doang gitu jadi maot. Sakitu teh heureuy coba. Mah lamun nyaana eta ngomong. Nu matak ulah sambarangan kade eta malam Jumat macakeun ihya, ihya, ihya. Sebab bisi belut berubah jadi kobra eta cek wahari ge. Eta cerita-cerita seperti kitu, kisah-kisah wali anu seperti itu bukan 1 atau 2. Banyak lamun dikisahkeun. Maksudna kisah wali anu ucapanna saucap nyata. Lain kisah wali anu ngajampe belut jadi kobra. Kade salah yui maneh. Ngadongeng ka barudak. Aya wali ngajampe belut tina jadi kobra malam Jumat. Komodi Syekh Muhyiddin Ibnu Arabi beuh eta mah. Lamun keur ambek, lamun keur kesel, tibang maca bismillah doang beuheung batur bisa sapat eta. Eta ulah gagabah ka wali Allah kitu. Nah, si sebabna make kitu. Sebab tadi lisanna diurus, terus-terusan nyebut nami Allah, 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 mengingat Allah, memperbanyak zikir, sholawat, maca tasbih, maca Al-Quran dan lain sebagainya, mengkaji ilmu agama, diurus litahna jadi bersih. Mata wali lamun diledek sabar, sabar, sabar. Ngan lamun kesel teuing sakali ngomong bisa sapat eta beuheung batur. Kade saucap nyata. Nu matak baheula keur sim abdi leutik keneh
Ko aki sok didongengkeun tentang kisah-kisah wali. Nikah bitat teh yang jadi wali. Coba tuh cerita apa? Hari abdi maka aki teh nyebut apa? Kira-kira hari abdi bisa moal jadi wali. Dibangun genaheun teh jadi wali teh. Atuh bisa maneh ge bisa jadi wali, saha ge bisa jadi wali cenah. Wah, mending geus atoh eta disebutkeun bisa jadi wali. Kumaha teh Pak? Eta syaratna kumaha teh Pak? Hayang jadi wali teh. Gampang jeung syaratna hayang jadi wali mah. 40 poe. Maneh ulah ngawadul jeung ulah ngomongkeun batur. Jauh nya. Hese oge tah. Ya Allah. Ieu lah ku hese-hese na ngurus letah urang. Nu matak urang makan ketika malam Jumat maca ihya. Lain manuk urang nu hudang pan. Kalau ka pamajikan amarahna hudang. Nyarekan ka urang. Pan eta urang mah mulutna ngabohong wae. Masyaallah. Kemudian masyaallah sim abdi ditakdirkeun ku Allah jadi tukang bercerita seperti kieu. Kadang cerita di online melalui YouTube, kadang cerita di pengajian. Pasti bakal banyak ucapan-ucapan abdi anu salah. Sareng pasti dina jutaan kata atau sekian miliar kata anu kusim abdi diucapkeun unggal poe, baik melalui offline ataupun melalui online. Pasti aya satu atau dua atau mungkin loba kata-kata anu menyakitkan orang lain, baik disadari ataupun tidak. Kumargi kitu dengan penuh rasa hormat sim abdi nyuhunkeun pisan dihapunten saageng-agengna ka para mustamiin anu sok sering atanapi rutin ngupingkeun cariosan sim abdi. Hapunten sim abdi anu saageng-agengna bilihna teh mah aya cariosan abdi anu matak nganyerikeun kana manah para mustamiin. Sareng pamudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ngahampura kana sagala dosa-dosa anu tos dilakukeun ku urang sadayana, baik anu disengaja ataupun anu teu disengaja. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Lamun urang teu silih hampura ti ayeuna, bating Kang Herman beres rekaman maut atawa mustamiin beres ngarengkeun rekaman langsung maut. Lain ngadoakeun teh ecrek ngan ieu mengingatkan bahwa umur teh teu aya nyaho. Kita kamari tetangga kampung jam 8 petingna ngalayat anu maut, bahkan beres ngalayat anu maut teh ngajakan masak cenah. Ari balik ka imahna jam 11 maut eta. Ya Allah, almarhum Agus Golai, mudah-mudahan mautna sing husnul khotimah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Wa idza fasadal qalbu, sareng di mana-mana rusak hati seseorang, birriyai masalan, kusabab riya misalna ibadah mengharapkan imbalan ti selain Allah, etalah riya, bakat maka bakal ceri alaihi kana eta qalbu saha al malaikatu para malaikat. Malaikat yang cerikan ibadahna jalma-jalma anu dibarengi ku sifat riya. Cirikna malaikat bisa jadi karunyangan ka eta jalma anu riya teh, sabab ibadahna kur meunang cape hungkul tapi moal meunang pahala saeutik-eutik acan ti Allah Subhanahu wa taala. Naudzubillah min dzalik. Mudah-mudahan urang sadayana sing dijauhkeun ku Allah Subhanahu wa taala tina berbagai sifat-sifat buruk anu bakal ngarusak amal ibadah urang. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Waduh, geus setengah jam ya. Geus rada serak ya. Tapi kagok setik deui. Kila dicarioskeun ku sebagian pendapat al hikmatu ari hikmah fi annal lisana wahidun, hikmah dina sanyana ari lisan eta ngan diciptakeun ku Allah dengan hiji dina tubuh urang. Tanbihun eta teh peringatan lil abdi pikeun hamba fi annahu la yanbagi dina sanyana pikeun si hamba eta tidak layak, tidak pantas ayyatakallama untuk berkata-kata illa kecuali bima
berkata di dalam perkara yuhimmuhu anu penting wa fi khairin jeung hanya pantas untuk berbicara dalam kebaikan. Janten hikmah diciptakeun lidah hanya satu ku Allah, yaitu seorang hamba tidak pantas untuk berkata-kata kecuali berkata anu sangat penting dan berkata untuk kebaikan. Selain ti eta tidak layak untuk berbicara. Wakila sareng dicarioskeun di suatu pendapat li anna lisana dzakira karena sanyana ari lisan anu sok nyebutkeun bi kulli lughatin kana setiap bahasa kana dikruhu eta kudu jadi ucapan eta lisan teh atawa kudu jadi ucapan eta lisan teh atawa kudu digunakeun ucapan lisan teh lil maghfuri pikeun anu sok disebut al-wahidu. Al-wahid saha eta al-wahid wa huwa Allahu ta'ala ari al-wahid nyaeta Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi numutkeun pendapat anu ieu bahwa hikmah Allah subhanahu wa ta'ala menciptakan lidah dengan hiji dina tubuh manusia eta teh peringatan pikeun urang kabehan bahwa eta lisan teh lidah teh anu ngan hiji tapi bisa menceritakan berbagai bahasa, bisa menceritakan berbagai topik bahasan, nyaritakeun itu, nyaritakeun ieu, ari ngobrol mah kuat tapi kasapeuting kuat. Firraku ari dzikir menyebut nama Allah maka kudu teu bisa. Eta pan ieu kenyataan anu lobana jalma kitu. Lamun geus ngawangkong mah nyaritakeun itu pinter, nyaritakeun ieu pinter, dibawa dikir 5 menit geus ngacungkel nandutan. Iyalah jelema anu teu bisa ngambil hikmah tina berbagai ciptaan Allah subhanahu wa ta'ala. Tong boro ciptaan Allah anu jauh jeung awak urang, ieu napakuran ciptaan Allah anu aya dina awak urang oge urang can mampu. Napakuran lisan bae lisan can mampu. Ngan untunglah dibejaan ieu ku para ulama bahwa hikmah penciptaan lisan teh seperti kitu. Piraku si ari anjeun bercerita ieu mampu ari ngucapkeun Allah Allah atawa la ilaha illallah atawa macakeun Al-Qur'an teu mampu. Aneh amat si anjeun Herman. Hei kenaon Herman? Masya Allah. Atuh sebenarnya sim abdi teh lain keur ngingetan batur, tapi keur ngingetan diri sorangan anu can bisa istiqomah dzikir ka Allah subhanahu wa ta'ala. Atuh ari para mustamiin mah insyaallah sim abdi percaya pasti moal beda jeung sim abdi saruana bae. Ai kana ngobrol mah palalinter kabeh ge. Digang dibawa subhanallah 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 33 unggal subuh keburu ngacai manten eta. Astagfirullahaladzim. Wa kadzalikal qalbu sarengnya kitu deui qalbu hate diciptakeun ku Allah dina diri urang ngan hiji eta teh isyarat ti Allah supaya dina hate urang teh ulah loba ting mikiran itu ieu. Tapi dina hate urang kudu hiji bae anu diingat jeung anu dipikirkeun dina hate urang nyaeta Allah. Mengingat kekuasaan Allah, merenungkan rahmat Allah, merenungkan anugerah Allah dan mengharapkan Allah, mengharapkan ampunan Allah, ridho Allah dan kebaikan Allah. Etalah salah satu hikmah kalbu urang diciptakeun hiji supaya urang inget ka Sang Pencipta anu hiji, anu Maha Esa nyaeta Allah subhanahu wa ta'ala. Bikhilafi nahwil aini berbeda dengan seperti nasoca wal udhuni sareng telinga fa innahu yata'addadu karena sanyana ari soca telinga eta mah berbilang maksudna lebih ti hiji panon aya 2 ceuli aya 2 naon si eta hikmahna
Kila dicarioskeun ku suatu pendapat hikmahna ceuli aya 2, panon aya 2, tapi ari lisan hiji, hate hiji, li annal hajata karena kebutuhan, ila sam'i kebutuhan karena mendengar, wal basari dan melihat, aksaru eta lebih banyak minal hajati ilal kalami daripada kebutuhan untuk berbicara. Jadi banyaklah melihat, memperhatikan, membaca, merenungkan dan mendengarkan, dan kurangilah untuk berbicara. Atuh sabab ulah loba ting berbicara, insya Allah kang manggil sakedeung deui bakal beresan. Wa innama syabbaha sareng ari pastina parantos nyarupakeun Sayyidina Abu Bakar Siddiq kana hate bil bahri seperti lautan, li syiddati uqmihi karena ari hate sangat dalam, wattisaihi sareng sangat luas sehingga sulit untuk ditebak. Kusabab ceuk tadi ge ulah loba ting nyarita, wallahu a'lamu bishawab.